lempang kalah teh ku memperbaiki diri. Faida itaat lamun ningali isi murid alaiha kana eta kabeh kana eta uyub minhum tinas alimanyaho eta si murid annahu sareng murid kaopat na kaopat nyampur jeung jelema. Kayak di mana jelema garoreng ngomong ki ah jelema teh garoreng saya ge teu jauh teh kitu. Jelema teh garoblog saya ge teu jauh teu kitu. Karena sah karena akhlak itu mutakoribah. Tina sajenis contoh manuk piit. Ketika manuk piit sarua piitna, sarua hiberna, sarua buluna, sarua bina, sarua karahayang nah gitu. Orang ini jelma gitu. Ah karena jelma mau asar, mau beda saya oke gitu. Ketika ini jelma, aduh saya kayak gitu, ketika gitu, aduh saya kayak gitu, gitu. Nah sama, sarua saya kayak jelma. Lauk nila, nila jeng nila deh. Itu pati beda kelakuan anak. Nila jeng nila, ini beda hari nila jeng gurame mah, nila jeng belut, nila jeng bawal, nah ini nila jeng ini sarwa, orang yang jelma orangnya sarwa gitu, aduh, aduh, orang jelma kene, gitu, aduh, aduh, gitu. Allah akbarnya, ala anna umrid la yang amin, min li anna tibal bas, non, waqad yaduru tradohi lahu mani murid pinapsin awak murid mak barang huwa utema apa mak barang huwa utema iku adzum lebih gede mimma saking barang ya rohu ningali murid ing mak pigori dan liarnya murid payat lubun neangan si murid nafsu ing awak nahi na idin bit tatahur kalawan bebersih minatina uyub watanazuh jing bebersih anu tina uyub pahada maka iya hasil teh talkhisuma ing kesana barang dakarun tur musan yang gozali ing mak qala dawuh Imam Ghazali wa hadhi kulluha ie kabeh teh hialun reka-reka min rihialuman reka-rekana jama pakida nu teu bogaeun eta si man sehan ing guru arifan anu arif kitu zakian nu cerdas basiran nu ningali hatena biu bin nafsi kana kasalahan nafsu musbikon nu nyahan nasihan nu ngarasehat bin agama farigon anu terbebas min tahdibi nafsi tina ngurus awakna masgulan nu katungkul bi tahdibi ibadillah kalawan didik hamba Allah nasihan nu nasehat lahum ka ibad paman wajada paman sepuh wong wajada mengihan at-tabiba ing dokter pal yulazimhu maka ulah lepas mah ti atas si tabib bahwa itas si tabib teh alladzi jalma yukhlisuhu nu nyelametkeun atas tabib ka manehna min maritina geringna wayunji nyelametkeun atas si tabib kasi wong minal halak tina cilaka alladzi wa kang utawi iya kitu si murid kitu bisa dadihi yang harap kana tahalak bisa dadihi yang harap kana tahalak intaha qaul Imam Ghazali wa amma talabuhu ana penuta mentana si murid bil guyubi kana nyaho masang gaib tu al mahzubati nu kahalangan anu saking si murid min khafayal qadar tina samarna qadar walatifil ibar ya. Ibarat-ibarat nula lembut pain nahu iya si tatolub pain nahu iya si totok si tolab teh eta hadun nafsi bagian nafsuna si murid la haqqata ya haq alika si murid bing dalam tolab lil haqi ka Allah Ta'ala pal yatib mangka becik kitu bagus itu si murid anak saking eta guyub apa ni nafsan kitu awakna wala yasgul julah katungku si murid biha kalawan guyub apane aklan awal yusgil we wala yusgil ulah nyibukeun si murid biha kalawan guyub ing aklan ing akale wala hisan jeung pangrasana diperhatikeun naliti apa yang akan terjadi apa yang perhatikeun tekudu tekudu nya sibuke ubudiah lah urang daripada urang isukan bakal naon si anu keur naon itu teu kudu dipelajari dibere ku Allah Kang hek bari bari maklos kumaha cara supaya bisa anu teu kudu nya sibuk wae urang memposisikan diri sebagai hamba Allah kumaha pasna jadi hamba sabari urang ayeuna serius hayang ngadohirkeun nu gaib itu dina hate urang. Nah itu jang manehna, jang manehna. Da Allah mah teu butuhkeun ya, teu butuhkeun dohir. Teu butuhkeun nyaho, da Allah mah geus nyaho. Ah, maneh bagian manehna. Nu dipenta ku Allah ka urang, urang jadi hamba Allah gitu.
kudu sibuk orang hayang nyaho hayang teu kudu ngan lamun dibere nyaho mah alusnya teu naon naon gunana nyaho tambah yakin gitu tambah cinta tambah kagum eta gunana nyaho teh gunana nyaho ari neangan nyaho mah lain hayang tambah kagum ka Allah berarti jadi tambah hayang dirina boga prestis gitu has tambah hayang rasa bahwa dina teh beda ti batur dina teh mulia gitu jadi itu ngalawanan sifat ubudiyah. Itu. Jadi orang nyaho isukan bakal terjadi naon nyaho si anu teh kumaha kumaha di sara batinna itu justru bahaya jadi orang nggak rasa jadi nyamu ya orang kan orang ting di aji kumaha carana supaya si anu gering jadi sehat ya si anu nah, itu teh sebenarnya salah ya ngahajak orang memperjuangkan itu salah sebenarnya. Ya, jadi naon ngahalangan tina urang deukeutna jeung Allah. Lamun urang hayang na Allah, ari hayang loba duit mah lain cerita. Mun hayang na Allah mah salah urang belajar anu hayang hayang spesial yang boga. Salah teh. Hayang tiupna mujarab salah. Gitu. Nah, sabab jadi kana ujungna rasa mulia. Rasa beda tiba tuh rasa sakti gitu. Padahal nu dimatlub adalah orang jadi hamba Allah. Gitu. Ngan lamun dibere ku Allah nyatina naon bunga dibere mah. Nah sapa tambah yakin ka Gusti. Jadi tujuan adohir qadar itu adalah supaya tambah yakin ka Allah. Luar eta teh aya. Tambah yakin, tambah mantap ka Allah, tambah cinta, tambah tawakal gitu. Lain jadi orang hebat lain. Dari hebatna orang mah eueuh nu leuwih tibatan orang jadi hamba. Kalau orang jadi hamba, orang hebat. Ya, yeah. Mun misal dunia jeung sosial geus bisa sakuan dina saku urang. Ya, yeah, sakuan kurang di urang saking ku gedena dunia. Sakuan saku urang. Itu teh eueuh kelebihan dibanding urang nyaho bae urang teh eueuh nanaon di hareupeun Allah. Urang teh teu bisa daya upaya hareupeun Allah. Jadi nu matlub mah nu diteang adalah urang eueuh rasana naon hareupeun Allah. Urang butuh banget ka Allah, urang pakir banget ka Allah. Eta dibutuhkeun. Lain sakti. Ngan lawan urang diberi sakti alhamdulillah. Keur naon? Keur urang supaya bener-bener yakin ka Gusti Allah gitu. Jadi ulah diteangan ari dibere mah alhamdulillah. Cing paham ya, cing paham. Thoriqoh cing paham maksudna naon gitu. Wala ya'ulu ulah kitu tetegenan alai kana eta itna ma wa ma dhahara wa ma jamal dhahara dhahir lahu ka murid bin hatina guyub la yaskun ulah anteng alai kana ma wala ya'ulu ulah tetegenan alai kana eta ma lamun dhahirnya urang bisa naon bisa nyaho isukan bisa nyaho alam kubur ulah kan ieu tetegenan fa inna dzalika sukun minal ma'ayib dina gitu penyakit al-qadiyah anu nyacat piubudiyati dina pangkat kehambatan kehambatan si murid wali hadha karena iku mengucap ulama kun ono anjen taliban neangan lil istiqomah karena isna wala takun ulah neangan anjen taliban neangan lil karomah karena karomah painan nafsaka karena nafsu anjennya tataharroku bergerak ya. Obah-obah watatlubu neangan eta nafsu al-karomata kana karomah wa maulaka ari akhiran anjeun yutalibuka nitah gitu rob ing sira bil istiqomah dengan istiqomah wala wali ang takun aya anjeun bi haqqi maulaka kalan hak pangeran anjeun eta aula leuwih utama bika ka anjeun min antakuna tin aya anjeun bi haddi nafsiya bagian nafsu ari karomah mah bagian urang ari urang istiqomah mah jang Gusti Allah penting mana urang ngurus karomah jang istiqomah coba. Jadi istiqomah jadi hamba Allah ya. Mudah-mudahan orang dipasihan rezeki ku Allah ya. Tiasa nyumpuran hak ubudiyah. Pas pisan sana sidik bade ngantun-ngantun ya. Bade ngantun akhir tahun-tahun akhir ngantun. Iya, jadi wali itu gampang, Pak. Jadi wali itu gampang. Gitu. Nu susah itu ya jadi abdun. Ya saya enggak mau jadi wali itu. Saya maunya jadi abdun. Jadi abdun, jadi hamba Allah.
itu nu nu anu harus nu jadi abdu nagang yang mau di insyaallah mau dipohokeun kan kapayah mau dipohokeun omongan saya sidiknya insyaallah insyaallahnya abdun jadi nu hebat itu naon abdun dan lain wali nu hebat itu tapi abdun hamba gitu kembali itu disebut wali oge okay. disebut abdun cik Allah subhanalladzi asra bi abdihi disebut abdun ku Allah eta pang bunga-bunga disebut abdun wa milal hikayah lan saking hikayat bihadal makna lega alladzi dzakarnahu anu nutur kitu ingsun ing ladi ma barang ruya diatkan fil israiliyat kita dina kisah israiliyah an wahb ibn munibah ti wahab bin munibah radhiyallahu anhu an dengan wong lanang min bani israil nasidadan sidadan yang wanan dadan sirabi nasirabi siab sararewayna sab'ina sanah 70 apa nasan tahun yap turu buka pikuli sanatin ing dalam saben tahun sita ta'yamin ing dalam 6 dina pasala daluk sapa iya si kitu rajul Allah ing Allah taala tabaraka taala ayyuryahu ing ningalikeun si ing ningalikeun sapa Allah ing rajul kaepa taqwa kaepa taqwa kumaha kuat sapa asetu setan kaepa taqwa kumaha nguasai sapa setan alan nas ya sama manusia palamma tolak sama-sama salila apa dalika soal alika si rajul walam yujab tidak jabah eta si rajul kola dawuh ta rajul lau itolak tu lamun ningali kaula ala khotiati karena kesan kaula wadam bi jeng kesalahan saul dosa saula baina wa baina robi antara kaula jeng antara panen kaula lakana yakti itelatu iku khairan lebih alus lika kaula min hadal amri daripada iya ningali gitu taqawus syaitan gitu talabdun murih ingsun ing Allah alladhi talabduhu murih ingsun ing ladhi parsalan utus sapa Allah Allah ilahi kaeta si rajul malakan ing malaikat pakola ngucap sapa si malak lau ka rajul inna Allah ta'ala salah Allah ta'ala arsalan ingus Allah ingsun ilahi ka anjen wahu Allah iya kulu ngucap Allah laka ka anjen inna kalama ka hada satu nek casan anjen hada kang iki alladhi takalam tak nu ngomong anjen bikalan taladhi eta ahabu luwih dipika cinta ilayah kakaula mimma sing barang madok gesret ersima min ibadatika tin ibadah anjen saya hayang isi ibadah 60 tahun isi ibadah 60 tahun mana menta ka Allah itu hayang ningali kumah setan nguasai manusia tadi jabah-jabah cik malah lamun kaula nyaho karena kesalahan kaula antara kaula jeng Allah iya lebih halus menurutnya tibatan kaula mentah yang ningali naon kumaha setan nguasai manusia langsung Allah ngutus ka malaikat omongan maneh sakitu nya eta leuwih alus tibatan ibadah maneh nu 60 tahun ka tukang nya anu penting dipake salat berang dipake puasa ngomong sakit itu tong, mari ngomong tok. Oh, jadi orang ningali orang hina itu lebih apa? Lebih menguntungkan jauh dibanding orang ayana ibadah secara dohir, anu orang tidak merasa hina. Jadi kita melihat kehinaan diri itu lebih menguntungkan dibanding orang ibadah dohir, anu orang tidak melihat orang hina. Ya penting. Orang ke masjid, berjamaah, ngaji. Tapi orang terasa hina dengan rasa mulia. Itu biasa-biasa saja dibanding orang ayeuna cicing. Ya. Tapi hati rasa hina benar hubungan Allah. Masih kena eta, mending kena eta. Nyari mending nama orang init ke masjid, ngaji, bagi orang rasa hina. Ari pas nama. Kan ayeuna ibadah seperti itu, ibadah itu. Orang bering berat, tapi di nahate te orang te kabuka, status orang te kabuka, pakir na orang, maka ya, nu kapajada itu dipianya ku Allah, jadi nu te ngarasa repot ke Allah dikirim hutang, set, jadi gusti, tahit hutang teh, kanya Allah,
supaya orang dohir orang tenaon hina orang nyarapan lising bete kuat nyarapan nagih bete kuat apalagi orang kayaknya harapan pertanyaan malaikat apalagi orang nyarapan pertanyaan munkar nakir orang nyarapan lising bete kuat nyarapan nagih bete kuat itu te Gusti Allah te. Supaya hati orang melek dapur siapkan dapur makan lah dapur madakan kita siapkan makan pahu pakon pataha geus ngabukeun sapa Allah Allah basoroka kana panini anjin pangdur tiliku anjin pa idza nalika ieu nadoro junudu iblis utawi tentara iblis iku kod ahatot geus minuhan ieu junud bil ardi kalan bumi Wa idzan nalika iki laisa teu aya naon ahadun hijalma minanas jelema illa wasaytanu angin setan haulahu sakurilingna eta jelema kadubab sejgar lalur Allahu akbar ya pas dibuka teh setan teh minuhan ya sigal lalur ngariung ya pakola ngucap tas abu ai rob duh Allah mayan jumin hada saanu salamat taman min hadatina ieu setan qala dawu Allah alwara ari kit nyalamet kita eta waro alayyin anu alus pakertina ya, jadi alwara alayyin jadi jelema anu waro jeung anu alus pakerti salamet wasayati bakal besok bakal datang apa bayanun pertelaan annal karomati sanyanya karomah eta ghairu matlubatin teu dipurih ghairu matlubati tahsili teu dipurih teu diteangan ayana wala mugtabitun wala mugtabatun jeung teu dikapengen biwujudnya ku ayana karomah ladza kulli alim disareupkeun saban-saban alim nabilin anu agung ingda qolihi nalika sesan alif laisa kullu man sabata takhsisuhu kamu la takhlisu henteu sakabeh jalma anu tetep khususiahna sampurna kaikhlasanana alhaqu ari Allah taala sabi mahzub teu kahijab wa innamal mahzub basir anu kahijab anta anjeun ari nadi tianyali ilahi ka Allah yadlaw hajabahu lamun ngahijab ka Allah saeun jiwa-jiwa perkara la satarahu yakti nutupan ka Allah apa mebarang hajabahu ngahalangan eta mak ka Allah walau kana lamun aya lahu ka Allah eta satirun nu ngahalangan lakana yakti aya liwujudihi kana wujudna eta hasirun anu ngabatas wa kullu hasirin ari saban-saban ngabatas lisan hiji perkara bahwa eta kul eta lahu ka Allah lahu ka eta se eta qahirun maksa wa huwa ari Allah al-qahiru anu maksa pauko ibadi saluran hambana.